kurang jalan-jalan mana teh. Terus kumaha besok kewe cina etarwesa sajena biasa saja jalan pikin kak ayana dengan kelapa hijau. Saya nggak mudah ngomong lagi. Kelapa hijau terus apel jin terus surutu teh sama kopi pahit kopi manis nempikin kaya biskuit lah teh nyaho etar orang gak ada ngerti. Nah cari tanah teh wah didinya teh merun ngariung ya uing teh tah. Kadi gereji contohkan, kadi hajina, cina kadi cina ulang ngejat, cina tina masalah iyo, lantaran bisi cilaka, pak kio kio jita, haji mahal, kadi mas sini mas, apa ini? Kadi kadi ini mas, pegang kio, pun bergerak, cina tak, ulah dilepas, bisi cilaka, nah, tangis gitu teh, ngamat kue toh. Eta mah bener wa urangnya antara percaya jeung teu percaya wa. Pokona mah si kere anu di jero teh nu di luar teh asup ka jero wa. Muter. Siun urang eta mah oi cing borobot di luhur teh sapraksi BK di bere labu teh. Ngan uing teh ting orang Garut, ting orang mana tepat dari perhatikeun dang ora kene. Caritana teh meunang wa nomor teh ayana teh ting disulap ting kumaha. Aya dina kalapa wa dina kalapa dibuka teh ais dibuka teh wah cenah isukan aing nembak teh si tatang teh bukti kana laromber batur mah nya urang mah tuturut muning kebuka judul ya apa kebuka judul urang mah jadi dibatur aja kayu kitu yang nyahungkul lur teh wa eta mah cing koceak di luar wa anu garawe di rumah makan rumah makan aya naon eta aya naon maknya aya na kerek karena anu di urang ninya nu aluminium teh masuk mas masuk ke dalam ada di dalam di depan mata kita di tengah-tengah kumpulan kayak gini tuh wah coba kalau kena mata gimana itu cerita dulu ding pasti kita sana masa gitu dah euy sana terus jang lanjut ini malam Jumat kan bu kewajiban bu karena ayat malam Jumat pun gitu bu kewajiban bu sama di kantin rata-rata malam Jumat malam Senin udah disebut sunat tapi kebanyakannya malam Selasa malam Rabu malam Kamis itu wajib kan sunat nama malam Jumat malam Senin malam wajib temuan-temuan tehnya ke ngora mah segala bidang nyaho gitu antara iyo antara kos batur masang nomor tara ada orang teh ukur 10 yang ningali apul-apulan eta dukun lalakon eta ngalebok ti kotok bongkok ampun eta Mang Irin karunya isu-isu teh ari sita mencet ada geus kolot mah iya nu kencan cat encannya da bari peureum mah teh eta mah halo lain lolong jadi pohoan pohon cek mahena mah cenah enggeus anu katuhun mana urut minyak na dikitukeun nya enggeus cenah encan nya heueuh nya cenah kitu jadi pohoan mah naon sasa-sasa encan gitu heeh dua kali geus maot aya nama jermana teh hampura Mang Irin malahan dongeng anu pohoan jeung anu cilimitan aya bah anu hiji pohoan anu hiji cilimitan ieu judulna teh cenah aing cenah yeuh aya kotoran anjing yeuh jagong geuningan nya tai anjing kitu cek jelasna mah tai anjing cokot teh tah kunu pohoan teh yeuh nek nipu anu cilimitan jagong gitu api-api padahal tai anjing da nyaon kusaba anu cilimitan teh ya ada nama mana euy menta ah siapa cina sakieu kieuna heneh atuh didikeun kabeh ku sabab celbuk-celbuk bae anu cilimitan teh teh nyaungan teh teh nyaungan teh anjing da cilimitan teh direbut deui ku nu pohoan teh aing teh diagehan cenah sia teh da poho teh teh mah pohoan teh nyaungan teh anjing mana nu nyokotna jadi ngadar duana cebuk da pohoan teh itu tama kisah anu pohoan aja anu cilimitan tama ibarat kieu wae ibarat uin bahala keur resep kusut di lemur aya di lemur kan sok loba betok
uing teh baturan teh si Unang, si Maman, si sahanya si Sade. Sade teh mancing ka sungai aya kangkung Bandungan mancing betok. Unang betok teh gede wah sing gede jam 10 dah. Caritana teh urang goreng nu. Iya. Cenah beasna teh urang, cenah heuh urang mah ngagoreng cenah minyakna teh urang heuh carita teh wah. Gancang carita asak awna teh liwat asak betok asak perebutan wa betok teh cek si Unang teh ah aing mah teresep naon mun jeung aya nogan cete ah jeung aing cenah nogna mah teh kitu cek si Unang teh kok bae atuh eta teh teu jauh wae jeung tukang nog kamari tukang dukun nog wae teu jauh disangka teh meureun nog lauk teh nyaho tai jelema wa aidar teh wa. Nah, blog cina ieu mah kieu, naon? Nok teh pahit. Ari diambuat teh kieu. Waduh jelema. Eta mah baheula keur bujangan uing. Eta mah lalapan teh loba geus zaman ieu mah. Terus carita ka Jawa, aya nini jeung aki-aki sangsara, nini aki nini teh, naon sangsara teh? Cenah ni ni hayang cenah urang meuci kopi geus dila kana ci kopi. Hayang ci kopi aki. Aduh cek nini teh aing kopi aki-aki mun teu dibere aing gula mah aya ah aing mah eleh eta cenah sini carekan ku si aki cenah kitu ah lompat teh ka urang rieuh teh kerok we cenah ku si nini teh si tarang hawu teh pan hideung ku suruh mah nya dikerok cenah ah hiji keneh digulah kucek kitu ya di sini teh urang mah cenah teu ngopi teh sok tunuh cenah ni heuh cenah ieu ki kitu pikeun we. Ini asal dulu nah, cina ki, cina ini, cina ya mah, itu teh, kopi teh. Maknya, nyah, dalin kopi, cina ki, atau mana, on. Eta, cina terang hawu, areng, cina, aduh, cina ini, cina poek deh, cina itu tunuh. Gitu, yaudah, gitu. Jadi tunuh deh, ini tunuh deh. Dari bejakin terang hawu, teh, ya. Aduh. Aya nu kadu digerong teh. Eta mah dongeng si Haji Ada. Kecang ada, si Haji Ada ieu mah. Cenah euy. Urang rek ka kidul nya, cenah rek naon cenah. Pak, cenah. Urang mah cenah erek nyaan kadu, batur marurung kadu meunang. Cenah carita teh heuh jeung bae cenah. Carita teh ini meunang kadu cenah. Opat menang kadu cenah opat siki caritana teh ai mahna teh disampeur ku baturanana carita teh ma tak kadu cenah urus pesekan cenah nya cing bersih cenah kitu ari kadu pesekan cenah ngajikan semena mah ai nyampeur aya kadu cenah eh cenah urang balik geus bareres ai salakina mah teh tadi beulah meureun nya geus tadi beulah ai awal mah lain digero. Bersih. Ayo cina kunaon ari mana cina iya teh kadu pati tah bersih cina ku urang digero cina loba yuan cina cararepel eta masih Haji Ada carita teh maknya Haji ho oh cina urang teh si Karmi cina goblok cina gitu cerita jadi durian mah durian sama istrinya gak tahu durian itu seperti apa suruh dicuci gitu kan. Jadi maksud suaminya suruh dibuka-buka gitu kan. Ini malah dicuci. Yang diambilnya bijinya. Diambil bijinya gitu kan. Gitu. Ayo, ayo tetea, ayo nyebutin jam 12 nyebak kanyut. Nah, yang mah judulnya kanyut. Lain. Ditanya sama ku Abi. Ayo, Abi terbuka jam, udah terbuka HP. Cek Abi teji jam sabara, iya kakaknya. Bakana kanyut manehna. Hai Haji goblok ditanya teh kakan nyebak kanyut ari dedeh cenah mun jam 12 cenah kanyut teh apan cenah laer cenah lamun isuk-isuk cenah murungkut jadi tiris ari dedeh cenah apan ari subuh mah cenah sok murungkut cenah lamun isuk-isuk lamun beurang mah cenah kanyut teh laer jam 12 cenah teu bisa ngomong sudah supaya bisa ngomong sudah. Jadi cenah kamu jam 12 cenah laer cenah lamun isuk-isuk cenah jam 5 merungkut cenah gitu. Nah merungkut muterut judul kanyut. Judul kanyut. Muterut. Aduh. Ya cenah kali kalau tengah hari jam 12 mah laer katanya panjang.
sampai cekakan bapak juga kaget Pak Haji. Ada itu mah kawannya bapak di kampung. Kan kita nggak punya jam mas. Jadi nanya dia, dia pulang habis duhuran pakai kain masih pakai sarung. Seberapa baik ya? Kita bener-bener tanya jam berapa cerita ini Pak Haji? Dia megang punya dia dewe. Oh jam 12 katanya gitu nak. Ditanya jam kok malah megang punya dewe gitu. Dede cenah kalau megang jam wayang gini ditanya cenah lae. Turun. Jadi panjang mas. Kalau subuh cenah berkerut gitu. Dinginan ya Pak. Iya. Kalau subuh itu dingin. Itu mah bukan cerita memang ada orangnya. Etalan anu eta mah resep ngirim baheulan abu cabang mah mamang ngirim. Ari di dieu mah abi mah baheula nepinya. Baheula. Baheula kan kali ah. Ya. Bu mayoritas ibu-ibu. Wajib, Bu. Bes kewajiban. Mayoritas ibu-ibu kan. Jadi satu RW, Bah. Komen dina lebah raskin teh gitu ya, ibu-ibu. Sok recet kali ini. Ari si RW nanti nggak bisa ada yang hati-hati. Kusabab merenan pusing gitu si RW tanya. Dan recet wae gitu dulu waktu ibu-ibu teh masalah daharin saya ketika yang dikumpulkan gitu KB si ibu-ibu teh. Yang sumpul yang kan wawancara si RW teh nggak bisa ada yang gini bahasa ngomong atau nggak bisa ada. Sok cina atau ibu-ibu siate ngan lalecet tuai cina masalah laskin teh. Leset. Ayo nak kila tu, lamun sakila kila nes ala lemu di ala lewean ku ay. Di lewean maksud nama. Sakila kila nes mu di ala lewean ku ay. Nes cina ay mana ngulurkan diri. Jor, we cenah cek si ibu sebagian teh. Bari naga aing mah teu hayang di elewean bisa. Halo. Geus ah, penting teuing. Ngobrol ya. Tengah 11 ya, jam 11. Ngobrol lebih. Dok jam 11 jam.